Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Qad qala Allahu ta'ala fi ayatil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Annikau sunnati paman raghiba an sunnati farisa minni. Wa qala du'a Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika wa ashil lana abwaaba rizqika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iya bittaqwallah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillah nu jadi pamuka catur. Bubuka ku asma Allah, mugia jadi panggugah karena rasa. Rasa nu jadi malating ati rasa tetarate hate. Ku asma Allah sing jadi pangemat amal. Ku asma Allah sing bukti amal jeng apal. Diwuwuh catur ku alhamdu nu mampu nundung rambut takabur. Urang seseh gegeleh anu mane. Urang sumpah kersintah ria sumah nu pasolengkrah dina mana. Sangkan rehe dina sifat gumedi nu sumare dina hate. Yakin Gusti nu maha suci, urang ayeuna tiasa ngariung mungpulung bengkok marando dina haplah mubarokah. Dina raraga urang sadayana ngajajab ngejantan putra simkuring sarombongan ti desa Bojong Sari. Mung hapunten anu kasuhun, hampura anu katedha ti simkuring atas nami wawakil lisan nu janten sepuhna ngalisan ke dina isaah aya paripaos mengupikan seren sumeren. Namun hapun tanukasu langkung tibayun khususnya ke bapak penyelenggara parantos mas yang kehormatan waktos kasim kuring kanggo ngadugikin sapatah kata dua patah kata dinararaga seren sumeren. Hapun tanu anukasuhun hampura anu kata da utamina kapara sesepuh kapara guru-guru simkuring nusami hadirina isa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, simkuring tebih-tebih nyangung si angang-angang nyanean daya sanes nyidikin janggi pas ini neangken pasang subaya pas ini anu kamari subaya anu tihula sugantikin sugantan nyeri manawi bahan katampi. Simkuring sarombongan cunduk mung ala kadar ngabantun curug besan. Datang kadar nyanak tarang herang pinuh ukesang. Dugi mung ala kadar ngajingjing cingir garing istu tejingjing tibau tebawa. Simkuring sarombongan ngajajabkan iya pun anak dina isaah alhamdulillah nu parantos dina dintan nu kalangkung parantos akad walimah dilaksanakan. Namung aya paripaos simkuring atas nami nu jantan sepuhna nyerenkeun ieu jirim jinis putra simkuring. Besan ari kagaduh mah simkuring teh teu tiasa disumput-sumput nongerak sapertos wahangan saat. Mung simkuring
nyarat jirim jisin ngujanten panganten pameget tarang nama herang ageng salirakna mung nyaki itu nu dibantun ti ala kada curuk bengkung tadang herang pinoko kesang dugi ngacingkir garing ala kadana sakitu ieu pun anak anapon sasieureun sabeunyeureun sodakoh wilih diantawitna diantos ke para ibu upami ka besan di dieu sasieureun sabeunyeureun sodakoh sim kuring hoyong ditampiku dengan terbuka manah ikhlas karena Allah mudah-mudahan sing dinatan dibarokakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring sarombongan aleutanana ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut istuning cacanakan mah ala kada nu dipunak teh kulit dakak nu dipangkul kulit punuk nu gagantung anu aya di jero kor ngarengkol malah nu sok ngompol ka dituna nu dicarat sim kuring mah jiring jenisna sok sanaos angkaribung mangrupikeun cacanakan tapi jirim jenis teu aya mah kanggo naon. Nah sim kuring alhamdulillah nu dipayunkeun nyangatkeun ieu pun anak da mung sakitu panginten bahasana anapun sasieureun sabeunyeureun rejeki ti sim kuring buak mah naon nu dibungkusan mah namung sim kuring mah lebetna ai kulitna insyaallah luar kulit bahasana. Tasim kuring utamina nyangatkeun ieu pun anak ngaleut ngengkeuy ngabandaleut ngemat-matat nyatang pinang teh sanes taun ku saking mangrupin sim kuring kana janten putra nitipkeun sifat ka asih nyimpai kanya ah mengket ku pamengket ka deudeuh kana janten putra alhamdulillah para tatangga ti opat jihad nu ditamplokeun ti doa ka dua hamba Allah si Ujang sareng si Nyai mudah-mudahan rumah tangga kapayuna dibarokakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Utamina ditolak tina sagaro pibah la sinarang balahi digapilkeun milik sareng rezeki kaen istiqomah dina rumah tanggana aya dina ridho sina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dupina ti sim kuring bilih kirang tata kirang duduga kirang peryoga kapun besan hapunten anu kasuhun ti sim kuring sarombongan bili kirang colok jok kokok sarang harta sarang saja bina mung saki ala kadarna sim kuring sakingku ditamplokeun teh doa ti sadayana mugia Allah Subhanahu wa taala ngaijabah doa urang berjamaah ka ieu dua hamba Allah nu parantos didahutkeun kamari dina dinten ieu dilaksanakeun syukuranana mugia ku Allah panjang kunjung panjang yuswana panjang jodohna ditolak bahla balahina digampilkeun milik sareng rezekina istiqomah dina rumah tangana kalebet rumah tangga anu edea bahagia rumah tangga dunia sinareng akhirat. Dupina sim kuring pondok nyogok panjang nyuga pondokna mudah-mudahan sing cara orok dianalin cari betok raus ka hulu-huluna mun panjang masih cara lubang los ka buntut-buntut. Nah kalian diakhiri ku sim kuring sapatah kata dua patah kata sim kuring ala kadar rombongan tunjang dan sepuna sakitu nuka pihatur mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat sareng magfirah Allah sapa pausna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa ubawidu amri ila Allah innallaha basirum bil ibad wala haula wala quwata illa billah. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya wa'da ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
maknana Allahu alam wa rasuluhu bihaqiqatin murad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqo bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqo qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sabada salam tipayun anu disangakeun ka para masyayikh ulama, ka para jamaah rombongan pangantin pamegat anu parantos sampi yumpingan nampak hadir dina haflahul mubarakah ieu. Oge urang sami-sami manjatkeun puji kalawan syukur ka Zat Allah nu Maha Rabbul Ghafur kalawan ngalisankeun alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Mantena parantos ngairodakeun utamina kanu kagungan maksad kedua pihak anu diwakilan ku jisim kuring ayeuna kangge penampian ukituna sholawat kali salam anu disarangan kalawan mahagbah oge ngagungkeun mugi-mugi ditetepkeun di paduka anu mulia habibana wa nabiyana rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinareng kaula wargina oge para sahabatna para auliana Allah oge para ulama na rasulullah utamina urang sadayana selaku umat mugi-mugi kapangku karawu kasere kasangke kusapaat jungjunan anu mulia di dunia dugi ka yaumal jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge ngahaturkeun sewun nuhun laksakali kabingahan ka kersana Bapak MC anu parantos maparilan kesempatan waktu sekali singkuring kange ala kadarna penampian sakumaha anu parantos diserahkin oge ngahaturkeun rewunuhana sakali kabimahan bunga amarwata suta nu teu aya padana singkuring atas ngalut kabandalut jamaah rombongan ti pamanten pameget mun dibahasakeun ceuk urang cangkareng mah cangkareng eta Bu. Dugikeun ngaleut ka bandaleut teu aya deui papadana nu diharepkeun saiwal ti tilu perkara. Ku almakarom teu tadi dipayun panepes diuningakeun kangge penjabaranana insyaallah simkuring nyambut. Kukituna angkat na utami na panganten pameget kalih istri pun anak simkuring mugi-mugi tisaah badan ten rencana dugi kanga wujudna ieu akad dugikeun ka masalah takapuran poe ieu ku Allah nu maha kawasa sing dijantengkeun tawis kana kabing kabahagiaan dunia terutama akhirat anu akhirna mugi-mugi akad pernikahan nu parantos dicatat sebagai pencatat Allah nu maha kawasa pada hakikina ulah dipegatkeun sahingga teu ancan rentas jagat alam dunia. Ya amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge kangge kalajenganana ulah panjang teuing doma da pasti lah. Di mana ya teh Ibu? Punten tadi teh Pak. Ti Bojong Sawe, ti Bojong Sari teh pasti angkatna teh ti ditu teh pastilah. Pada subuh teh riweuh Ibu teh. Anu akhirna cacanakeun anu ti minggu kamari di gunuk-gunuk tapi ari santapan roh jasmani mah pasti lapar lah. Kaluang simkuring lamun diulem kanu gaduh maksad tara dahar di bumi kunaon di jalan eungap di ditu moal lapar. Hapunten anu kasuhun. Simkuring atas nami wawakil anu kagungan maksad pihak ka panganten istri.
Tadi kauninga kusadayana naon anu dibawa, naon nu kabawa, naon nu rek dibawa. Cek bahasa orang Cangkareng ya. Anu simkuring teu aya nu diharap, sakumaha anu dicita-cita. Mu ukur tilu perkara. Naon? Tadi al-mukaromah itu cangkangna adalah hadis dan simpuri marek isi'na itu ayat dain udah biharap ke simpuri hiji fisik. Alhamdulillah pesak, alhamdulillah pasek, alhamdulillah sakitu. Nu dipiharep ku jisim kuring teu aya, kalih ti eta sajabati du arestu dengan kenyataan ngaleut ngabandaleut itu semata-mata irodah Allah Nu Maha Kuasa dijurung dengan hati nurani anu kasebatkeun du arestu. Mudah-mudahan anu disebatkeun tuang putra oge pun anak sim kuring ngadahuk ngajatuk rami ieu ku Allah anu maha kawasa sehingga jantankan rumah sakmulmah tangga anu sakinah mawadah alawan warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wargi kaum muslimin anu seumumna upami dipanjang-panjang doma mahda tarikan merian paling kamang rupina di jisim kuring. Alhamdulillah bunga amar watasuta nutaya padana sakumaha penyarahan iki besan ku jisim ditaku jisim kuring ditampi kalawan penampian insyaallah anu sampurna mungwa Allah oge mung Rasulullah anu hakikatna mugi-mugi sakur anu diserahkeun baik jiwa terutami harta benda anu cada ku bapa kalih ku ibu anu diserahkeun ka jisim kuring sehingga jantenkeun tawis kana kenging mardhatillah sirang ayeuna kabahagiaan dunia terutama akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu akhirna ngengingkeun pangjurung ngengingkeun hidayah kalawan taufik oge inayahna supaya ieu putra putri urang aya dina golongan anu diwaris ku Kangjeng Nabi Allah Adam alaihissalam akad pernikahanana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rupina simkuring sakaledeui teu ditampi kalawan penampian anu sampurna. Mudah-mudahan Allah anu maha kawasa menglipat limpet kasayan kange membalasna pada hakikina fi dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rupina ditampi ku jisim kuring mangga wilujang rombongan jamaah wilujang dayana nuju istirahat kaleut mungsa kitu saala kadarna kalayan jisim kuring kirang sareng langkung hapunten anu pasuhun bebot saponong cacang sapakan paripaos sepuh kedama ulah kirang-kirang si hapunten sakitu nu kapihatur. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar wa ilahil mabda wal muhtatam wa ufawwidu amri illallah innallaha basirun bil amad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm-hmm.
Faman rukiba an sunnati falaisa minni. Barakallahu li wa lakum bil ayati wa dhikri hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was sami'ul alim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا
وأتوبُ إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Niatan ikhlas nikah ke murah kaya singkat awas أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ananda, gilar munggaran, bapak nikahkan dan kawinkan anak Nanda kepada putri kandung bapak bernama Fatimah dengan mas kawin berupa emas ditambah uang 80 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya dengan putri bapak dengan putri kandung bapak bernama Fatimah dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lak wa baraka alaikum wa jama'a bainakum bi khair. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. Etang-etang pangjajah, hadirin nan mulia, rupine dina mangsa sarupi kieu sugrining gabingah binarung kasinugraha sok maliwarni mindah rupa salim jinis kumangrupa galecok nacipanon kecelakna cimata marembeina cimili tembresna citangis noaleng mirih mapai pipi cipluk dina laungan indung eta teh watak istri mimanda sifat kalau dipangudi cipanon teh salah sahiji alat kanggona bersekian geretes ati kabungah kesedih tarbetus nanging sok disidemi dina hati nanging dina waktus nu diperyogikin watak nu dipirik kudaya kekuatan nu luar biasa sanggup nabragin mamaras ngendagin getering rasa ketuk jajantung sarang organ-organ digarining dumadi nu selemeket mapai urat getih nu rutus tembus naratas parat kena urat saraf nu lelep antep nancep dina raruit mana ngait melit lengkes nalskep dina hati nuhantukna tanggul kubul bendungan bedah caah ngabayaba lir gumuruh hujan silantang numurbut masihan bumi mangrupa cipanonsip
Cipanon ngecipluk dina lahunan indung. Sok musikan lah harita ya yoma. Anak king gelis kaset. Belewe tarik-tarik dari anak king gelis kaset. Jujunan kalbu kembang mana yang buat socat titipan Gusti yang widi. Poye tir hidup duaan, poye nubinu kabagiaan. Poye pamungkas di alam lagas. Ngali wanci laki rabi lepas tina pangkonan ibu ramah bagi gelis kasep. Kahontale tak kabagiaan. Saestuna ayana apa sermamah bagi. Mereka itu ngcisoka mama. Numurak waktu hidup nyangkaruk dina kandungan mama enggoning muntang medasi ing yang widi sangkan hidup medal cinta kayang sampurna anaknya gelis kasih kacipta tegenana mama puyang-puyang selapan bulan ngakandung hidup bongko sare bongkar gawe ngapru meha ribu rumahmu tuk nepika ngelahirkin hidup gelis kasep nyawa mama sasat na guang gawing dina ramat ngan salamar bagan sabaraha loba kesang apa nungucur dina ingguning usahakin hidup pohoka capek pohoka erak pohoka siun bagan malah seir nutega kenapa hati tinimang hidup teka urus geus gede ku gedena gede deui kaperluanana can ka itung waraga jeung tanggal rangatik ngadidik ngawaris arti bade anaki ieu sakapina geus ditambokeun ka hideup teu ngarasa lebar teu hanjakal komo mun nepikeun ngarasula jeung aral subhana es kincling putih celak herang margi hideup hirup mulus tuk dugi ka kiwari mangi rabi mendak bahagia rekumaha anaki neng batima cek gelar mulang terima ka apa serangka mama hidup pari musingkin narucitkin mumpung ngalawan bandel pika hari wangi matak hese matak capek gelis kasih bisi matak jadi hal-halan kir datang naromat kemuliaan hidup ayina bisa waktu ku hidup gratitip rara ibu rama nupi nuku karumasaan ayo napi isan luge mempeng ayah hidupnya sebuah panangan gila peta doa ikhlas sangkan hidup panggih jeng kebahagiaan dunia tur akhirat muga-muga ayah cisosa ibu rama nunggu celah karena maksudnya ke hidup iya tawis napi doa anu medal tina pening anu ngocor ke hidup cisoca anu bakal budak datang naroma anaki sakari diri bagu gelis kasep lagi rontok bagu menurut ibu rama raya kene kasep mun ibu anu ngakandung kiwari kantun tutunggul mun rama anu ngayuga ayana kantun paesan merin bagu nang ukur tutunggul na wungkul duku hidup dirontokan dijengcirikan nyuuh dedapak kampura jendoana kapan jasad mah tos ti ayah diri baris di kongkong sedih hanya kate mumpung ayah bagir sok kasep gelis panganten istri sungkem ka ibune panganten pamagatoge sungkem ka ibune Rumah tak bisa kapan terjumpa. Ambil rumah.
ulah salempang bagir, ulah sihir hidup teman di bagir di mama. Dua di pengampura tanah sekirin dua. Cang-cang-cang pulang canggini merasa mama bagir. Tiis-tiis hati kole, tiis kini pikiran mama bagir. Hidup kesti nemu bahagia, kis pangi. Jeng jodoh kanya jaga panggilkan hidup bagir. Bra, gelis, kasih, kenapinya. Jugre rumahku, mugia Allah. Mepanina merahmat ke hidup bagir. Adik bagir, pengantin istri munjungan ke mana? Oke pengantin pamaget munjungan ke mana? Kali dia kunjungan tak itu bapak kerjata soknya naik kuartil atau cek gelar kapal itu bagir sok kadi bagir kadi apa apa cek gelar kali itu karena mana itu karena masing-masing kadi bagir tak kadi karena masing-masing sok langsung bagir sungkem karena lawanan mau jadi bapak bagir sok. Jangan bintang nubalanang di langit nilakan di apa bapak sekali jadi hidup akhir abdi bapak anak ini sok sana jangan jadi bintang apa diselewi tibirlah memang pula hidup dua beral anak ini di wakil bisa amanat apa sawawuh kaya jujur karena jalan mulang kaya gusti nomas uci maha ulas masih kamaluk nabagi berala naking di jurung restu di jajab kubiruan mugia kasih Allah mantayuan kehidup duaan bagir sok bagir ngali pengantin istri munjungan kamar tua istri pengantin pamagetoge munjungan kamar tua istri dah sok ya ayat tisu pengantin karunya ya tisu. Jimat awak
pas ngadengi ucapan hidup ini. Ngerak kaca kate apa kasih gelis bila putih bagai apa marketing hampura ke diri hidup gua merin apa isin ku Allah margi Allah teh lautan hampura bagai dosa diri apa mungkin hampura ke hidup gua dan pura pisang cu jung gira rumahku bra gira mia nambah segera rumah tangga sing kuat iman bagai sing greg-greg bage sing runtut raut sawiunen kacai sing getol mandi bage kadarat sing getol sholat bage cekap kalau wargi sedaya rupine etang-etang pakulang simpuring yete kurang kali simpuring hatur nuhun hampura anu kasuhun jembak sekali di hampura anu dipedak jembarku hampura deui ieu Kalau lagi saya rupina simpuring cekap segitu hapur kenang kesuhun jembar rukup rasa pangkampura pungkas catur muka pihatur berat hati kesi kecak tilip keurat terasar kalau hitamik tenik nyangakin saya daya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak salah jenayah pengintai. Bismillah damul hitan mugi Gusti nantayungan bali sasepan rendengan mugi atas salamatan salamat no pangantenan olah ya kekirangan sing tiasa sasarengan sangkan jadi kesenangan sing sanang rugi rabi nanti Nade urupang payunanya eta bade istine masih dugi kahartina artikan olis ayuna lebetun kana manahna manawi aya gunana di pamri pamanfaatna manfaat lahir jeung batin ayuna Dengan alis maula karaka ulah bahula bisika raka menang bahula kudu bisa silibela silibela jeng caroge ulangan pelesir baik monding oge boga gawe ngarah rapi unggal poe rapi-rapi nusa ima rumah tangga kumaringan tapi ramun loba salah rapi-rapi mohal kena bisi tekan uraka perak baik bakta balaka ramuraka goreng samka buru-buru bak suka-suka suka-suka nanti ayuna da olis atau selaksana ngajodoh anus
sampurna mahiji salamina salamina sarang tunggu tulis foto bisa aku akuran anggur sarumpur sangkan jadi buah jatuh mohon aku rasin serbukur ulah mankalah sahsaur nampak sukna ulah tak kebur hirup resep lobah batur sarang patur kudu jujur lepat jodem sah kasur rontut rawat sarumpur tenaga gesumur makmur sobor makmur sobor yunan mun ayah tamu payunan tapi ulah timbuan mari beli siliban buan mabanduan pacaroge mun ulah pasea bae enggal atuh gerahade ambeh gede saban poe saban poe ulah lali ete senti seti ati tembong pun singgar budi ceriknya kasalaki laki ramung sok nyandu umat ulah maka pundung komok lamun bari bingung kun atas sinang abarung mabarung pun dihalangan asal cukup pangan pasandang pangan sinal ini kusorangan sampan pang di kusorangan sanggai alis mafirat pikiran di dada saran tentang kepangeran supaya menang ganjaran ganjaran di maha suci enggal atu gerah tampi ayo nak alis ngahiji saka pilih saka nyeri cekor ajung salaki mun kulih seer rejeki koma ulah sokumaki masing kumutu seleki kumutun alis ayona ayona tos laksana laksana datang jodohna hati basil gina rugina dunia akhirat gusti maparena rahmat karena waktu ulah alat desangan sini hormat sile hormat pasang sama singnya kak ibu rama lakonan perintah agama tentu nahirup sukema sukema hirup di dunia nyaita kudu tatanya rek nanya pekannya badana buru ditanya taknya baik ku hati nata eta pikir sukema saksi rentih kuneh badina nuwatara jalir janjina mon janji anu ngajadi eta janji atos pasti pasti jodoh ti ajali pikiran jendra ke gusti gusti mah toleh nyaksi nyaksi keretah na ati aja lumpah nata saksi satincap tincap ngangarti nyarita kemasing barawot ulah luas lulis leos cuma wana peporomu bila di jalan rawos raos kena jaga punya olis olis ulah sok bumelis tak canggung olis bari letis ninggang mangsa tetes tulis tetes tulis bagja diri patokan mati ajali pajon si kado dari tak mual benang diberi di itu harta benda tak mual bisa terjaga si
Le antur kahayangna ukur jeung badayana mun ukur kasadayana tembongkeun budi basana nu benar tinggal polana supaya hirup sampurna sampurna eulis ayeuna ya ka dieu pamegetna ibu kade ngawurukan karo karangkepkeun ku asepna diregepkeun teh ku hatena ibu mah mangalisanana tadina asep mah duda ayeuna mah gaduh garua ayeuna mah gaduh garua sana garua kedah lahir sing rapet satara jeuleugeut poma ulah pikir heureut sangkan silih kana kamot nikah mamot sarang bojo laksana asep majodo tapi lamun ngabebodo bojo mual nikah sono mun sono asep nikah istri sing pake saparti patri campur gaul sarang insantri kalayan atinu suci no suci sabari bersih ker ayak nudi pamri tak bojo toleh asli sagala sarang mama famili pilih ku asep ayena nyapetanya ku hatena no goreng ku hatena singur karasa ku dirina diri pangasih hapus tinggal bukti mahuasi sana salam. Siaman bala. Patah ti para sepuh ulah boga rasaanku mohon janji kuno sing tempuh ucap lampah masih ampuh duh gusti rapetan aja biar bagus bisa tak jasih pegangan tangan depan kak Islama pokoknya mulut nawa iman ibu ibu nawer teh perantos mungkantun pada wawartos paon jangan mungarantos mungkin sami pada ngaretos pada ngarto sadayana ditari waskunana alapetin kana mana dasi om jalan sampurna amin ya kalau rubana atina bi dunia hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lepe ya turun. Ayo lu bebebna mana? Woi, selamat sore selamat sore. Selamat siang apa? Selamat siang. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana. Tong sadayana atuh. Eh sadayana kabeh. Cicing atuh. Kami datang ke sini dari Bantar Gebang. Eh bukan. Keluarga besar. Keluarga pengantin. Saudara gitu. Iya, pengantin bapaknya Herlan. Sarang si ibu nanti. Iya lain itu ibu Ajay. Gagai. Ibu Gagai. Terus? Nah, kami akan mendoakan ke semua keluarga itu. Memang tarif arek. Sampai aku. Supaya mudah-mudahan pengantinnya semua jadi mawadah sakinah. Sakinah mawadah warahmah. Amin. Selain dari itu kami mau selain dari itu kami membawa juru masak rekan-rekan kami semua
dari Sukabumi dan lain-lainnya semua jadi juru masak. Semoga semoga niat kami lancar. Amin. Lancar ke semua orang yang didoain, yang ngedoain. Mudah-mudahan panggilan kami juga dangdut apa? Romantika. Romantika. Dari Labuan Ratu. Mudah-mudahan lancar. Dari pertama, dari alunan pertama sampai sampai penghabisan saat ini. Walaupun hujan, walaupun hujan badai. Walaupun ya, ya sekarang mah udah hujan. Terus. Upaya sukses semua. Atuh. Yo Allah, atuh dan ada cok sepeda rugu. Ah terus nanti. Mudah-mudahan kedua mempelai diberikan keturunan yang baik. Baik. Cuci ngatu. Mudah-mudahan, mudah-mudahan keturunannya lurus menurunkan lagi. Mudah-mudahan punya anak.
buat Neng Fatimah sama A'a Gilar Munggaran, selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warohmah dan mempunyai anak soleh dan solehah. Mudah-mudahan semua doa kita dikabul sama Allah. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dadah.